mengerikan gitu nya. Keur kieu ongke mah keur orang Sunda ge ngaraheutan manahna orang Sunda. Lamun eueuh sababiahna seorang ibu, seorang awewe moal mungkin bisa nyiptakeun, Allah moal bisa nyiptakeun cenah. Pohoeun ka Kangjeng Nabi Adam teu boga indung teu boga bapa jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geus tepang deui nya sareng channelna Kieu ongke saparakanca. Kieu ongke saparakanca. Teu sami teu ieu deui teu nyen konten lah kitu. Teu gegerewekan. Teu gegerewekan. Hareupeun kameranya. Soalna kana aya kesibukan anu mendadak-mendadak itu. Kapan kieu ongke geus dila ieu jadi profesina ganti jadi tukang lauk. Jadi tukang lauk. Rasana koneng-koneng berikut teh aya mendoan gitu. Tinggal nyeplok koneng-koneng. Tapi sana tong heula subscribe, like, share, komen dina kolom komentar. Halaras supados channel Kieu Ongke teh langkung majeng, supados channel Kieu Ongke teh makin bersemangat, semangat 45 gitu nya. Perjuangan mencari pundi-pundi cuan. Nah, cuan. Memanawian we rezekina. Ya, pundi-pundi dolar. Pundi-pundi dolar. Kieu bit ieu teh anu keur naon keur rame diperbincangkan di publik ke pilar kayak gedus gitu di dunia medsos teh euy keur viral keur mun di bahasa ieu keur booming saya ge teh nyaho eta teh saha jelema nanya cik menurut Mang Ebit kumaha aya jelema di YouTube ieu anu ngomongkeun teh kada ya pemirsa ulah ngedit video sim kuring dipotong ke jadi bahaya ya urusan agama. Urusan bahaya laten ke bahaya laten. Aya hiji jalma ieu teh bukna teh galing-galing keriting gitu euy. Udah ieu kriba gitu. Oh, kriba gitu. Ngomongkeun dina salah satu YouTube-na, urang mah komentar da, urang mah jihad gitu nya. Jihad gitu karena Allahnya. Kieu unggalna teh ceuk eta jalma teh cenah. Kumaha cenah? Lamun seug eueuh awewe atawa eueuh indung Allah moal bisa nyiptakeun manusia da sababiahna manusia tah kumaha cek Mang Ebit eta nyebutkeun moal bisa sedangkan Allah mah maha tong orang nyiptakeun jalma atuh nyiptakeun bumi langit jeung sawarga satu sacina teu sae teu lekol-lekol acan komo deui nyiptakeun makhluk ukur hiji cek paribasana katanya bener nya cek engke kitu manehna meureun poho ting poho ting kana tauhidna sigana mah teu pati ieu teu pati ngaji apa kumaha kitu nah tauhidna jigana wae di Lembang eta mah tahu tauhid eta mah eta mah geus kakoncara renyah cara kitu nah sugan we atuh nya aya nu merekeun ieu sugan we ieu nya aya barrel ieu nya endorse jadi dirinya kick and rush kick Andy ari cek Kieu Ongke mah kieu bit euy kumaha cenah jigana eta jalma teh poho jadi kesalahan kecap juga kumaha meureunanya enak kieu dipikir ulah make logika ieu mah mikirna ku keimanan da mu logika mah maka tepi atuh maka tepi lamun urusan agama dipikiran ku logika mah geus lain urusanana hate jeung keimanan pohoeun meureun bit euy ayeuna manehna lamun mikir kieu manehna ngomongkan lamun eueuh sababiahna mun disunahkeun nya lamun eueuh sababiahna seorang ibu seorang awewe moal mungkin bisa nyiptakeun Allah moal bisa nyiptakeun cenah pohoeun ka Kangjeng Nabi Adam teu boga indung teu boga bapa jadi nya eta kekasating Allah pada eta mah ayeuna da nyiptakeun jalma mah hiji ngan eta teh loba mah jumlah nah paling jelas eta mah nyiptakeun hiji we kana Allah kan bisa diekeun berkembang biakeun jadi loba tong disangka bit euy Gusti Allah mah nyiptakeun komplit hiji anu teu boga indung bapa tegasna Nabi Adam anu teu boga indung tapi aya bapana wungkul Siti Maryam Siti Hawa Siti Hawa pan dilahirkeun diciptakeun dina tulang rusuk nah Kangjeng Nabi Adamnya eta tulang rusuk langsung dieukeun nya tina tulang rusuk ya bukan seolah-olah teu dikategorikeun bapana eta ge nya ngan diciptakeun tina lalaki gitu nya lalaki jadi ucapan anu tadi anu brokoli eta kata jadi
ada gitu ya bukan kan. Ayeuna nu teh lamun awal we mau bisa nyiptakeun sedangkeun eta lahirna awal ge kan lain lahir kan diciptakan lagi ternyata tulang rusuk lalaki saya kan lalaki asa galieur pan nya bit urang tingali videona tah kalau nggak ada wanita Allah tidak bisa mencipta. Dengan adanya wanita itu hamil Allah bisa memproses penciptaan anak. Jadi ibu itu ya Tuhan Anda. Kok Anda nggak boleh sungkem? Anda sujud sama Tuhan, kalau nggak sujud sama ibu nggak sah. Lain asa kemana gode kita ngomongnya. Oh justru eta hiji cenah bit. Ayeuna nu keur pilar non viral. Bumang. Keur bumang. Keur buming-bumingna ya. Urang ngarasa prihatin bitnya. Cik menurut Ebit kumaha jelema anu ngomongkeun ka orang Sunda gitu tah. Orang Sunda jadi seolah-olah merendahkan, menyudutkan. Seolah-olah jadi main teh seolah-olah kumanya sieun kaieuan ku orang Sunda. Orang Sunda. Soalnya bahasana teh rada mengerikan gitu nya. Keur kieu ongke mah keur orang Sunda ge ngaraheutan manahna orang Sunda. Ya, ieu Pak Sunda teh total Pak Sunda. Orang bisa takut mendengar pakai bahasa Sunda gitu kan. Misalkan hakim, dina rapat hakim pakai bahasa Sunda. Nanti orang pada ketakutan teh tanda kutip euy. Kayak kata menaha eta teh maung eta. Bahasa Sunda teh naon gitu nya. Karena bahasa Sunda panglembut-lembutna. Panglembut-lembut. Padahal kata bahasa Sunda mah aya usuk-usuk bahasa apa badana peribahasa lagi. Ingmi urang Sunda mah kahiji lemah lembut, ramah-tamah DP handap asor. Sopan santun. Sedangkan aya dikatakan buas bae otomatis Kak. Ngaraheutan manah orang Sunda gadenya. Nyebutkeun menakutkan. Menakutkan mah juri-juri gitu Pak Kopa. Tawa demit gitu teh. Atawa jin tomang gitu. Jin tomang gitu kan. Tawa jin poker gitu. Jin poker. Jadi asa aduh nguping lagi nya urang mah asa keterlaluan gitu. Asa keterlaluan. Eta jadi istilahna blunder ya Mas. Blunder teh nu buleud deh. Blunder nah teh mah tuh. Blunder. Lain sakabada gode gua nya. Jadi urang sebenarnya urang mah ulah boga rasa benci euy ka batur. Urang doakeun we. Ya cing doakeun cing mayan babalik pikir. Babalik pikir sing sadar gitu kan. Yen nu segala diucapkeun kumaha teh ngaraheutan orang Sunda, terutama orang Sunda gitu nya. Bahkan orang Sunda teh di Indonesia teh kan berbagai suku-suku bangsa. Diakui kan ku negara ge. Diakui bahkan menteu salah katunya. Sunda teh ras anu paling menonjol lah. Antara bahasa Jawa, bahasa Sunda paling menonjol. Antara ieu bahkan nepikeun ka Nederland gitu kan. Menonjol teh anu biasa. Anu kitu mah penyol atuh pada lain naon nonjol ku wae pada boleh. Eta mah unsur palembotol atunya. Palembotol. Nya bit urang doakeun nya sing babalik pikir. Anu utamana mah kieu bit euy. Sing buru-buru minta hampura tapi minta hampurana dengan catatan kalayan ku ngomong anu ikhlas. Tah kahiji ikhlas. Tapi loba-loba deui anu demo-demo ngomongkeun wah eta mah teu kudu minta hampura. Minta hampura ge cukup. Kudu aya ujar kebencian gitu kan. Ya, justru kan kalimat awalna teh manehna minta maaf teh karena aya tekanan ti urang Sunda. Lamun eueuh tekanan. Itu demo kan. Lamun eueuh tekanan mah jeung moal minta hampura. Hare-hare we. Hare we. Siga cangkilungnya nya. Cangkilung. Itu para naon? Para manuk gitu. Bete para orai. Nya. Geura bit kieu bahasana urang tinggal di tanah videona. Tah. Itu ngomong pakai bahasa Sunda. Ganti Pak itu. Kita ini Indonesia, Pak. Jadi orang takut kalau ngomong pakai bahasa Sunda, ntar orang takut Pak ngomong apa dan sebagainya itu. Ya, kami mohon sekali yang seperti ini dilakukan penindakan tegas. Waduh. Walaupun saeutik tapi pedas ieu pedas. Aslinya pedas teh apa pedas? Apa? Lada. Mun direnos gini. Cengek jeung jengkol, sambal. Kabar goreng jengkol bari goreng atuh. Apa jeung sambal? Dicoyakeun gitu. Lada pedas. Atau juga mie pedas. Mie naon? Mie galung naon? Mie ayam geprek. Mie ayam geprek. Indomie ayam geprek. Lain endorse sih mah sugan we nu merek. Gitu. Bener. Terus lajengna kumaha? Aya masih kena nu keur
pilar tadi ngomong aing kacaletot wae viral orang Sunda na viral pilar enak viral apa pilar eta nu di luhur lain cihang pilar kada gode gae jangan teh maka eta mah bentangan sunyi atuh lain gitu euy eta ningali anu keur video nu kamari booming euy. Oh, nu di mana teh? Kecelakaan di Kalimantan di mana? Oh, nya di Kalimantan Balikpapan. Oh, di Balikpapan. Eta kartaragis kitu eta supirna kumaha teh panik sih kan panik padahal mah aja udah kita ngaranna ge musibahnya. Musibah eta mah takdir Allah gitu nya. Eta geus kudu kitu ka ieu kejadianna gitu. Cing pada sadar we nya. Ngan cuman eta dina ieu dina sisi lain kan mangehna dalam keadaan remblong kuduna ulah diteruskeun kumaha carana gitu kan. Ada mungkin sebelum atau truk-trukan kakara bingung kan namun di barat mah teh hese bit euy kemarin belum gitu tuh tinggal ngegorobok Superman datang langsung ditahan ku ieu burungnya baru dimake magic jar-nya di urang hanya kal di Sunda khususnya nya di Sunda bisa ditahan ku malampir teh bisa nulungan malampir ada gunung lagi pan meletus itu kepada wadahnya bener malampir teh bisa di ditu mah aya Superman aya Spiderman gitu Spiderman kalau udah dikukun ku ramatan wing gitu kan kareta we bisa eureun ada ku ieu ku Samson Betawi kan nya Samson Betawi kan bisa tenagana kuat Samson Betawi mana Samson meureun gitu Samson ini tapi teh orang tinggali videonya segedeng deui nya. Oh, ting kumaha cek kejadianna. Eta teh lamun ningali dina videona mah paneta teh dihareup teh keur areureun nya euy. Kok ada lampu merah kan kita eta anu ku ngeurina eta kepabalata kitu. Kos udang kurang gitu lah, kos kurang. Kepak hancur pabalata kitu eta nu keur nyeri mana motor. 14 motor atuh. Anu ka ieu kagak lainna. Kagak lainna ka siprat kitu. Astagfirullah. Kan mobil nu hiji ngacang teh kana motor di gitu. Aduh. Ada ningali eta mobil euy pot ka alancur kitu. Alancur kok eta mah mobil nu eta trontonan nu nabrakna. Pelabas eta tuluy ke belah dia gara. Aduh, aneh eta bisa karem pisan. Manya ayeuna setiap genap bulan sakali sok diayakeun kir gitu nya. Kir itu kudu dipariksa kan. Dicek kana kelaikan jalan gitu. Nah eta lolos, nah eta udah nguping-nguping oge nya dina berita gitu. Perusahaan BUMN oge aya anu teu ngiluan kir padahal kan eta teh nu negara gitu. Negara mah kan kudu pirakunya kudu bener atuh ngecek eta na kecelakaan mah kan anu iya gitu kan nya. Piraku anu teh ngaranna negara anu nyieun aturan, negara anu teu taat kana aturannya. Eta mah jadi simpang seu gitu. Oh, simpang. Simpang siur. Simpang tah eta. Lain simpang seu. Salah. Lain ieu can dituluykeun. Aya carita naon bit tadi seputar kehidupan ada. Tadi teh mun teh salama saya teh ieu tadi di pagawean katanya. Ke ngechat. Apa ngechat? Apa? Ngechat teh ku arolan gitu. Pas ngarolan kayak kieu. Aya pas saya teh ieu pas rek nyokot chat deui pan saya teh di luar keadaan teh ada wah dengan ieu jangkung katanya. Dengan gantar eueuh. Dengan gantar. Man dicolok ku gantar. Pas nyokot deui kadenya lah saya teh ningali ka handap ketak. Peng rek ka luhur. Nah, cing teh jadi hidung. Pas ditinggal teh nah eta mah aspal. Aspal salah ngecelom kan padahal teh keur ngaspal ieu kan. Keur ngaspal lantai. Aduh, ampun. Ka jelema pas ngasupkeun ka dieu, jelema dok meta korek gara. Baturan cing meta korek. Peng lah bangetna gara sok. Jadi kayak jadi 2 kali kalau udah enggak ada 2 itu. Jadi kesial kowe tadi. Kesial aduh ampun. Cari-carekan gara cari-carekan teh alus gara. Mana cenah ngechat kuno hidung cenah balik lain nyentak gara lemas gitu. Kuno hidung kuduna ge cenah kuno beureum. Mana beureum bawa asik teh kada ugan wae gitu kan. Aduh eta kejadian jeung tamplok deh. Pasti chat hidung kana banget ada wae. Aduh. Ya gitu kejadian keur digawe mah aduh. Kurang-kurang hati-hati mah bener aslina. Karena orang himbau nya pemiasa teh naon wae anu dilakukeun ku urang teh urang tetep kudu waspada. Waspada parwana tinggal. Jadi ari ngaranna
berkaitan tadi jeung kecilakaannya ajal. Jadi intina mah kieu malaikat maut teh ngadodoho urang ngadodoho. Jadi setiap sabaraha sakali sabarayangan cenah saya teh itu apa lah itu mah urusan ulama kan hari ngaranna ajal mah terus ngadodoho urang teh nyaho isuk buat teh urang keur ngonten kieu ngagelapak pan teh nyaho nya. Da eta mah saya titis tulis gitu. Oh, titis tulis ti ajali. Urang ingetkeun pamirsa, naon we anu dilakukeun sing hati-hati. Sing hati-hati soalna hidup teh bukan permainan. Nah, hidup jangan dijadikan main-main. Tapi aya laguna euy. Kumaha cenah? Dunia ini Pangungisan dewa. lain eta mah lagu sa? Lagu Ahmad Albar. Oh, beda deui. Hah? Beda deui. Saha? Dunia ini buleud. Eta mah kemana ugan mah nya buleud emang gua. Buleud engkul. Soalnya kehidupan ini janganlah dianggap main-main, soalnya mati itu tidak main-main. Bener. Asli. Cek ebit ya. Hirup teh sakali 2 kali. Hirup mah 2 kali. Kan maot sakali. Maot sakali. Sok ayeuna aya nu nyebutkeun cenah. Hidup hanya sekali, satu kali. Salah atuh. Maot sekali mah dipinah ti alam dunya ka alam barzah. Maot. Tadi nya teh hirup deui. Itu terus keur minta pertanggungjawabannya. Tah eta, disebutna ka alam akhirat lah, alam barang maut sakali itu. Bener. Jadi 2 kali hirup mah maut sakali. Jadi orang ralatnya bahwa hidup ngan sakali eta masalah. Salah. Justru urang teh hirup teh nungguan hirup nu kadua. Tah eta anu leuwih ieu mah. Nya lain hirup teh nungguan mati lain. Nungguan hirup anu kadua. Pertanggungjawaban urang di kahirupan anu kadua teh seperti kumaha? Tergantung kana kahirupan ayeuna di alam dunya kan hiji kitu nya. Prihatin bit euy ka tukang koruptor. Tah eta bener. Ayeuna kadang-kadang anu maot keun, nu maot keur mabok. Keur ngieu kitu nya. Nu keur anu keur maksiat kitu. Kalapak aduh ngeri asli kan. Potong jawabannya cing dijauhkeun lah tina kada tanya. Amin. Cing husnul khotimah sadayana kitu nya. Eta oge nya anu di nu calik di pemerintahan kitu nya. Geus areureun duit teh balikeun di ka negara karunya rakyat. Nya dicek. Ayeuna kalakah naon udud mahal kan gitu. Mudah udud dimahakeun padahal kan lamun tanpa udud kan pabrik jalannya euy. Jalan ayeuna bangkrut. Tapi meureun pemerintah mana kitu-kitu tujuanna mah halus. Keur mengurangi naon ngaranna teh kematian akibat tina rokok. Padahal hari mati mah lain tina rokok. Lain tina rokok mati mah geus tulis diajali eta mah saya ngan di kusababiana naon. Sababiana ngudud jadi paru-paru kitu nya. Paru-paru. Bener. Geus pitah tutup heula teuing. Nya sakitu wae konten di Ongke sapara kanca tong hilap share, like, comment, subscribe. Dan sareng tong hilap deui tina acara ieu cing ngingetan gitu nya kasadayana supados hati-hati dalam kehidupan ini gitu. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa di video Ongke berikutnya.